Urang deuk ka Allah beneran jeung teu beneranana, Allah Maha Uninga. Ketika urang deuk beneran, geus ku Allah dipertemukeun. Urang deuk usaha beneran, hayang boga guru, guru usaha bakal diayakeun ku Allah. Urang teh hayang tani nu bener kumaha carana, guru tani bakal aya. Asa nyaan deukna. Urang hayang bisa nyupir, ngenaikan heula, engke geus bisa, mundurkeun, majukeun, geus bisa, tinggalkeun supir urang berangkat. Ji, atuh kumaha tekad urangna? Ya urang ieu dina Quran, dina hadis. Allahumma ya qadiyal hajat. Allahumma ya qadiyal. Bismillahirrahmanirrahim. Idza aradta ya'abdi heham ba'insun idza aradta. Tatkala ngarepakeun sirah anta dukhula yantah manjing sirah harami ing kesucian insu. Bala taltafit ilal mulki maka aja menoleh sirah maring alam mulki. Wal malaku toh. Abis tereh tamat tadi nak. Bismillahirrahmanirrahim wa asala bihim yauman thumma ra'awul hilal. Hilal Syawal tegese tanggal bulan Syawal. Yang lalu salak nasaduhun yusalkan. Wana yusal di akhir Ramadhan ikut tetap dalam akhir bulan Ramadhan. Lau ta'akhal al-hilal wazidukum ka'anna al-hilal zahar. Eka yasaduhun hilal ikul akhir ya hilal ba'da 29 dalam sausana sangalan 20. In Ramadhan, letetap saking bulan Ramadhan, fatamanna Rasul. Kangarap-ngarap sahabat kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lau kamula Ramadhan 30 yauman. Ing satuhune kalakuan iku lamun sampurna pa Ramadhan ing 30 dina. Laywasola bihim, laywasila bihim, yakti maka bakal nepungakeun ya Kanjeng Rasul kalawan atau satenas ila wajizu angin tegamaring yang tak apes ya nas wayadharru li tarkihi lan maik ya nas kadua ninggalkan suar yang ting cekanjeng Nabi Ramadan teh ulah waka akhir hayang nyaw dek diwisol-wisolkan bukaulah. Niscaya lamun terus wisol nyana bakal mal kuat. Wapulu zidukum mazani mahdubun lanu temaku lapat zidukum mazani kangkaping doiku kang dan buang tokto diru. Tapi takdirnya mahdub lah zidukum misol. Maka yakti muhing suning siraka baing yusol. Kalmanakalahum hina abayyan tahurur. Harapakan ya Kanjeng Nabi satuhune Kanjeng Nabi alaihissalam gol. Pengucap ya Kanjeng Nabi lahum gadan nas zalika uqubatun utai mangkono menekel iku uqubah kal fa'il bihim ma yakun ibratan li ghairihim kaya wong kang migal bihim serta nas manusia ing barang kang ana ya ma iku Allah kadua lian nas supaya jadi ibrah kalain para sahabat ulah sok ngahaja-haja ngawi sol khususna umumna ngalaksanakeun nu teu kuat sanajan bagus teu kuat mah jadi goreng la yukallifullahu nafsan illa wus'aha jadi tahajud ge 2 rakaat bae lana 2 rakaat asal istiqomah 2 rakaat langganan ge ngosok langganan ngosok 2 rakaat ge masyaallah sakalina tahajud bebeja ka batur. Oh, masyaallah. Ya Allah, ya Rabbi Gusti, Allah Nabi. Puasa sakecamatan nya hokabeh. Pohara. Gila, bebejana mah dakwah. Ya Allah, aya model kos kitu jelema nya. Pikul hadis wallahu a'lam bissawab.
Bismillahirrahmanirrahim. Fala taltafit ilal mulki wal malakut wal jabarut. Yanal mulka syaitanul alim wal malakut syaitanul arif wal jabarut syaitanul wajib. Man ramaka bihadimu. Isapaman iku kagoda yang menggalawan gang suji gang gedot. Saking mulki malakut jabarut. Bahwa maka utiaman mautrudun indallahi ta'ala. Tukan dan tolak munggu Allah ta'ala ani matrud al-kurbah. Jaing sun ing matrud al-kurbah dan tolak kaparat maling Allah. La matrud ad-dar. Orang nana dan tolak dar. Yakni jannah surga. Wahum al-teman yang terbun al-kurbah. Kunyub yaman ing kaparat. Dina ilmu tariqoh mah. Nu maksudna melalui suluk maksudna hayang ngarasa deket jeung Allah lainnya ngarasa hayang karasa ilmu Allah teh lainnya hayang karasa si makna Allah lainnya. Sekedarnya hukma ilmiah kurang gesnya raho. Allah teh ngatur, Allah teh nguninga, Allah teh nguping, Allah teh ningalikeun. Tapi hayang karasa. Lamun hayang karasa dibere kutuan syekh carana kenging ti kangjeng nu ieu ngabentukna hadis qudsi. Hadis qudsi teh hadis cuman langsung ti Allah lain merupakan wahyu. Ya Abi, hamba kau. Sahabat, pemerintah, pengusaha, santri, kiai, lalaki, awewe, di mana bae ayana, di mana anjen berharap hayang asup ka kesucian kaula hingga boga rasa deket jeung kaula. Lainnya rasa. Palapal tampit ilal mulki ulah waklir di alam mulki kamulki urang di alam mulki wari dunia nasut ulah waklir karena dunia Allah sebab dunia teh syaitanul alim artinya syaitanul alim teh gangguan kajelma nunyaho. Urang cicing di alam mulki hayang deket jeung Gusti Allah atuh ulah kaganggu ku dunya ulah lurat leret ka motor beat ulah lurat leret ka motor Vespa nu ayeuna teh naon ngaranna tuh boga mah teu ngomong. Kalian gue itu boga berarti. Beh, Vespa nu ayeuna 25 juta sia. Ya lain teu nyahoeun. Teu nyaho hese-hese. Hirup di kampung teu nyaho naon. Vespa nu ayeuna 30 juta. Memeh diselah geus lumpat tolongan. Ulah lurat leret ka Karimun. Ih, segala keapansa, segala ke mobil kijang, potuna, pulah. Satungtung lurat leret kadinya, urang kaganggu kuleretan urang. Eta teh setan. Ngaganggu berarti kan gak urang. Syaitanul alim. Atu mandek urang di alam mulki mual nembus ke alam malakut mual karasa tu deketna Allah ngan nyaho hungkul mual karasa tu si makna Allah ngan nyaho
Moal karasa atuh deuleuh Allah ngan nyahongkul. Atuh aya nyahongkul mah teh mah kurang diaji. Wujud gidang bako mohola pahle. Malah mah dinazomkeun panari erek magrib teh. Wujud gidang bako mukhalafatun lil hawadisi iya mu binafsi jangan lagi jangan ngalau dua itu kas tu adzan dibayar teh ya keburu waktu datang adzan teh geus teu wudu besi dicoret tekarasa deketna Allah, tekarasa dengekna Allah, deuleuh Allah. Lantaran urangna kaganggu ku leretan urang terhadap dunia. Satungtung urang encan bisa ngaleupaskeun karesep urang terhadap dunia, urang di dinya aya. Di alam mulki. Ana di alam mulki atuh moal. Moal ngeunaheun moal karasa nikmatna ibadah moal we. Wajen teh nyana talar Quran, talar hadis, Bukhari jeung Haji Bukhari-na di bawah. Tetep bae moal ngeunaheun. Profesor nyana pangkatna, doktor nyana tetep bae can bisa ngalengitkeun eta moal. Mantap. Faman lam yasil bihadal ilmi lam yakun aliman fil haqiqat walau qara alfa alfin minal kutub, baca sejuta kitab, bacaan kitab thoriqoh, kitab tasawuf, tapi tedek berakteken ngalengitkeun leretan-leretan kahayang teu meunang manggih anu bae nol. Jadi tanyakeun bae nomerna, nomor sabaraha, di mana si kontrakanan. Lain deh bangunan sama masih ngejepret kan nih. Tuh deres nyandung mah jadi laksana kenyaman nyandung itu pan mikiran depan bolon bolon sama tuh kos gitu mah ngan sakadal ngahayal di mananya di mananya tuh aye neku waha geus motor geus mobil geus tanah geus imah geus macem-macem. Atu ulah boga cina kiai kos kitu mah caksa anita ulah boganya si dina Abu Bakar Siddiq tadi ribuan onta sugih berarti kan tapi kan nyala ti heula ka surgana jeung Kanjeng Nabi memeh sasaha ge atu Abu Bakar heula ti heula ya Allah ya Rabb sampaikeun ka Abu Bakar geus datang ka lawangna teh dibukakeun sebab Kanjeng Nabina teu datang berarti kan ti heula ka surgana nungguan dibuka ai si ieu mah pan ngojay. Aya ke carita sugih, sugih. Sina Umar sugih, sina Utsman. Beuh tadi kan kadenge. Zubair kadenge. Masyaallah. Zaid bin Harisah sugih kabeh. Awewe awe nyerahkeun 100 gram, 200 gram. Sararugi kan berarti saat eta kuariga leuwih ti eta sugih mah ngan keberanian berjuangna. Nol, ngenol-nol keunaanna. Eueuh dongengna sina Abu Bakar Siddiq kudang dipeuting ngajusian ka pocong jauh. Jelas sidina Ali mah pan teu kasebut sidina Ali mah diulah ku Kanjeng Nabi jadi khalifah, jadi amir titah ngurus Kanjeng Nabi na berangkat sidina Ali titah ngurus di dinya. Hayangeun jasa sidina Ali. Tulah maneh di dieu sanu mimpin Madinah. Masyaallah. Kejat sidina Ali teh. Geus ngasahna nok pedang. Ulah li, ulah li. Ulah dari sini mah pun kekejat embung. Embung ya lah. Iya. Jadi hese, teh hese teh laon geus jatuh si Abdul Qadir ge ulah-ulah nyaritakeun tanahna, ulah-ulah nyaritakeun bangunanna, nyaritakeun naon kitu ngaranna, kandang kudana 40 tina emas kabeh. Atuh bisa ngabangun tina emas berarti kan sugih. Yuk. Kan bisa jadi kutub lain urusan boga jeung teu bogana lepas na hate lepas na hate ih urang mepen make tamer bae ge beih kutung kerang ka tengkring beh make BHS teu dicoplokeun eta na teh anu ngambaina teh sia mu kiai hayang ka deuleuh amo
Oh, masya Allah. Lamun teh didalekeun di toel deui. Tadi dikitu-kitukeun di hareup teh kontrek. Eta nanaonan? Lain make jeung teu makena taalukna, resepna, hayangna. Diembung-embung ku urang. Hayu geus tulisanna waktu dirahmi indung urang sugi ya sugi bae. Dihayang-hayang jual ieu jual itu, di modalan dagang. Kalaka imah eueuh sapotong. Atuh hese. Tah. Lepaskeun jero hate. Ya Allah, lain eureun dagang, lain eureun jadi negarawan, geus anu ngurusan. Ari eta Syekh Syarif Hidayatullah jadi raja. Aita Raden Patah jadi raja, Sunan Rahmat dan lain sebagainya, Syekh Maulana Sin jadi kutub. Nya raja, nya kutub, nya sugih. Atau tertinggal Syekh Maulana Hasanuddin teh 150 hektar. Tulisanana milik Tuan Syekh Maulana Hasanuddin. Belah dieuna, diaku-diaku kajen geus, ieu bae nu 60 hektar. Masih jelas di negara masih kene milik Syekh Maulana Hasanuddin. Kamari nu maot besan kula eta kan di bagian di badan wakaf Haji Junaedi datang kan ka kula dua kali diguruskeun Banten supaya utuh kembali ternyata ditentang kurang Banten mantak dijamu ga hirup gantung saya milik Tuan Syekh milik Syekh Maulana Hasanuddin nyana ngawakokeun silakan esian bagi jelema nu deuk galuhurkeun agama lakopna kaos kitu kan ya Allah ya Rabbi kajian ge 150 tinggal 60 nu jelas-jelas 60 badan wakaf pusat na Haji Junaedi nu kamari maot kula ka Jogja nyana nu nguruskeun ternyata gideg waduh bagaimana mau selesainya eh? Nah ieu kan ieu mah geus teh urusan nyana ieu mah urusanna sugih kan berarti tapi kasugihanna teu dianggap di wakaf-wakaf ih ai nyana mah wakaf diungkit ai itu mah diwakafkeun ai mah wakaf diungkit. Masya Allah kuburan ya kuburan dibongkar deh mentak tulang-tulang ngalaknat kanyana sial tuh si pepen cekana tulang ngamuk tulang nah iya urang di alam mulki bagi sakit berat nak berat berat tapi lamun urang muntayang ke Gusti pentah. Penta ka Allah ja Allah nu bogana Gusti. Abdi hirup di hirupan ku Gusti, sehat di sehatan ku Gusti, maot ge di maotan ku Gusti. Abdi ulah waka di maotan Gusti, satungtung encan dibere leupas tina dunia. Rugi abdi ke kapangih jeung Gusti teh, abdi teh bakal liko bakal kapangih jeung Gusti. Haju abdi bakal ditanya ku Gusti, sabaraha taun sia dibere umur ku aing? Sabaraha taun sia hirup di alam dunia? Ku aing dibere sehat sia, dibere ilmu sia, dibere dunia sia. Di kamanakeun dunia sia? Nang di mana? Dipake naon ku dia? Masya Allah. Tah abdi Gusti penta ka Gusti. Mumpung abdi dibere hirup Gusti tur dibere umur sehat abdi teh Gusti ulah wakan di maotan abdi hirup abdi teh ieu teh du Gusti. Atuh Gusti mere hirup ka abdi, bere abdi leupas tina dunia. Cak aja pendek teh aing mah jadi teu kudu ngadoa. Geus leupas teh heula. Aing mah teu kudu ngadoa cak kana. Geus arareuweuh mobil nu aya ge ieu geus dililimpi bae ku dep kolektor. Lain masalah di eueuhna jeung ayana hate. Hayu eueuh mah jeung aya eta mah lain urusan hate. Aya lepas hebat. Eueuh teu lepas yeuh teu rugi. Atuh nya eueuh tapi hate nyengkeruk. Na yeula toriko. Toriko teh deuk ngaleupaskeun di alam mulki hirup di dunia tapi urang leupas tina dunia. Masya Allah. Lamun eueuh nu ngabimbing hese. Bimbing kurang awak urang melalui pembimbing ngaranna Haji Mursyid. Teangan geus aya deukeut di Pasar Kemis aya Haji Mursyid. Tuh emangnya mah ngabatur ka dinya. Nyaho bae. Lain Haji Mursyid Mursyid. Loba anu nanyakeun ka kula kieu cenah kula hayang kapanggih cenah jeung Haji Mursyid. Atuh babari teh ka Pasar Kemis. Tuh. Loba jelema anu hayang nanyakeun Mursyid teh kudu ditanyakeun Mursyid ngaji.
lempengkeun hate ka Allah. Urang endek ka Allah beneran jeung teu beneranana, Allah Maha Uninga. Ketika urang endek beneran, engke ge ku Allah dipertemukeun. Urang endek usaha beneran, hayang boga guru, guru usaha bakal diayakeun ku Allah. Urang teh hayang tani nu bener kumaha carana, guru tani bakal aya. Asal nyaan endekna. Urang hayang bisa nyupir, ngenaikan heula, engke ge bisa, mundurkeun, majukeun, geus bisa, tinggalkeun supir urang berangkat. Ji, atuh kumaha tekad urangna? Ya urang ge ieu dina Quran, dina hadis kabeh geus nyaho nyandung teh ibadah, tapi kan urang teu berani. Hayo, naon teh sebabna yeuh? Hah? Takwa. Iya, takut sama yang tua. Ya dulu teh aing mah. Urang keyakinan urang, nah keyakinan ka Quran apa keyakinan ka makhluk? Nah, balik ka urang. Sok geura urang endek ka Allah hayang ngaji naon ye? Hayang ngaji nahu. Pasti jelema neangan di mana sih guru nahu di mana? Oh aya tuh di anu Albiah. Urang hayang ngaji ilmu mantek di mana sih? Bangke ka panggih ge guruna. Urang hayang ngaji Fathul Muin di mana? Ge ka panggih. Kitu kene. Urang hayang ngaji makrifat. Hayang bisa wusul ilallah. Singnya andai atuh kuari ngaji nazin bener syariatna jak moal aya hakikat tanpa syariat. Oh, ti dituna ka jeung guru kumaha. Engke guru na macem-macem aya nu guruna anjing pandina kitab tasawuf teh. Nyana ga guru teh ka anjing, kumaha anjing? Diamati ku nyana masyaallah anjing mah tilok maling daging lamun lain dibere. Ku sayid beda jeung kucing. Hiji, nomor kedua anjing mah nurut lamun di tangga jagaan, beda aja ngucing. Anjing lamun di tangga jagaan, nangoh baik. Maka bisa dididik. Anjing jadi anjing leplas. Dua, tilu anjing matara sarea tipeting. Eweh anjing molor tipeting eweh. Yih, jana mah, bentak baik, gogong, gogong. Jana mah, ngagogong baik tipeting, gogong. Gongin baik, haji pengen dimakala besatan. Oh, anjing kerzikir ke Allah, dikala besatan mangkunya. Mantak datang ke kuari, cukup ku doa laknat anjingnya kan nyana. Dan lain-lain sebagainya. Oh, iyalah, cek nyana teh guru aing. Ayano berguru teh ti Yahudi. Ayano berguru teh ti Nasrani. Supi mah kos gitu. Nang sa, nang Allah. Ayano berguru teh ti kitu. Naon ngarana kiai Nasrani teh naon ngarana. Nah, pendeta pastor. Aya seorang pastor ku hebat amat lamun turun ka masyarakat dipuja-puja, dihormat, deuh dimulyakeun pohara amat padahal kafir. Nah, aya naon ye di kalakuan, di tingkah, diucap, di deukeutan ku seorang supi panjang dongengna mah. Ngan kasimpulanna mah, aya mana ye bisa hebat ge di masyarakat kumaha? Datang ke penghormatan nu bebeakan. Oh, cek mana kula mah sapoe dahar teh ngan sakadar kacang sasiki doang. Haju lapar, lapar. Kunaon bisa haju henteu dahar? Lamun kula dahar leuwih ti sasiki atawa tilu panglobana eta ge kacang. Lamun leuwih pasti penghormatan batur ka kula kurang. Oh, di dinya terletakna. Berarti kan berarti ieu manehna tapa. Jadilah guru aing mah ai si eta tapa teh hayang dihormat ku manusia, aing mah tapa ka Allah tanpa hayang nanaon. Jadi guru loba guru teh ti ucing, ti anjing, ti Nasrani, ti Yahudi dan lain-lain sebagainya. Eta nang sana ngegerakeun Allah. Jadi kadang-kadang urang kata tamuan, kadang-kadang urang deka Allah teh aya tamu nu model, nu teu kaharti ku akal urang. Jadikeun ku urang guru. Guru teh lain haju ngaji cara kieu pan guru supi mah. Guru supi mah tek neuleu, oh, aduh jadi kabayang terus. Geus ngaguru teh. Rohna geus nyambung. Nah, contoh ye, seperti jelema, lamun di alam mulki geus bisa ngabaikeun mulki na yakni dunia, berarti nyana geus lulus tina godaan setan. Mulki nyana geus teu hayang nanaon, neule kendaraan biasa bae, neule imah biasa bae. Boga nyana ngurus nyana tapi biasa bae. Nah, neule tanah biasa, meuli biasa manehanna. Tuh. Kau mau kerentuk nama ngesah hebat dasar. Kerja cerita ngurusan ngurusan doh masalah.
Nangan eueuh di hate. Kayahoan eueuh di hatena kumaha? Dicoba ku Allah nyana boga motor. Bener sia eueuhna paling batu. Lamun nyana ku tutang koteteng berarti bohong. Lamun nyana haju, sapira motor boga duit beuli deui aya nu hayangan meureunanan geus eueuh masalah. Tah eta berarti lulus. Sia mah noncokoteun ya eueuh. Atuh cokoteun jalma mata cilok dikonci lawang nage. Maling naon atuh batur kanyana. Lianal mulka setuna. Nah, kuari geus lulus ya, lulus. Di alam mulki geus lulus. Kuari kan geus bisa nikmat. Berarti kan asup ka alam malakut. Asup ka alam malakut. Tah, alam malakut teh setanul aritnya geus arit billah. Berarti kan kuari geus bisa di alam malakut nyana ngobrol jeung arwah. Nyana ngobrol jeung para aulia Allah. Nyaho ka para arwah. Kan ngobrol jeung nu kitu mah lain make bahasa, pala ainun rat wala yadun tasilu ilaik. Kos ka Allah bae. Jadi berarti wala udhunun samiat wala khatarun ala qalbi. Lain kudu ngobrol arwah mah nyambung arwah. Perem tek ngobrol jeung arwah. Ieu kan batin, geus batin mah teu kudu make suara. Atuh lamun make suara mah, oh jeuh. Tos di mana sia? Waduh, cenah tos di anu. Aya laun sia ka ditu haju mampir ka di neuleun hajat. Beh, urang menyawali neuleun hajat. Mampir ka dieu kula gagaruhun aja pendi mun teu mampir kula bahaya cek kana. Sebab wajib pendi teh kan ketua juri di dieu teh. Tamu make bahasa di luk-lukeun sorana teh aya gede leutik gede leutik. Eta mah ngaranna juri. Lain. Urang zarah ka kuburan. Tenglengit mata tina kahayang mata karesep mata celik itu kene irung itu kene urang zikir la ilaha illallah hiji Allah we. La ilaha illallah eta kan nyambung roh urang jeung roh sahibul makbarah sebab tadi geus disalaman assalamualaikum ya waliyallah Maulana Zuluin misal hayangan urang peureum teh nyambung ngobrol ka roh jeung roh urang lisanna mah la ilaha illallah la ilaha illallah roh urangna keur ngobrol seperti kos kitulah di alam malakut. Nah, kuat maneh di alam malakut berarti hebat. Kumaha kekuatan di alam malakut? Sebab wal malakut syaitanul arif. Alam malakut eta merupakan setan ahli marifat. Lamun nyana bisa ngobrol haju bangga, selesai. Lamun nyana ngobrol jeung arwah haju digunakeun lain kahandak Allah, selesai. Lamun nyana dibere ka utamaan karomah ku Gusti Allah haju bangga dengan karomah, selesai. Lamun nyana bisa napak sancang kemudian hayang nyana teh ku nafsuna ka Mekah ku nafsuna, selesai. Teu meunang di alam malakut leuwih sieun ka Gusti Allah. Leuwih tadarru ka Gusti Allah. Beusi salah geus dibere. Nah doana ge. Ya Allah ya Rabb. Lamun memang ieu jadi bahaya ngahalangan deket abdi jeung Gusti piceun karomah teh abdi mah teu aya lain ieu nu dimaksud abdi ku Gusti dibere ilmu toy deket ka mana-mana teh bisa aya lipetan-lipetan Gusti teu dimaksud eta mah penghargaan Gusti abdi mah teu aya Gusti nu kitu teh ka Gusti be ketika manehanna hujan teu kahujanan garing bebeja mana nyahokan kamari hujan gede aing leumpangkeun teu kahujanan siapa dulu atungnya dicoret geus dicoret atuh masyaallah kan kena golok deh si jaho kabari itu Jakarta huruhara aing dibacok aja teu neurak atuh ye aing wali kos dieu eta kos itu selesai. Ih, lebih parah orang geus datang ke alam malakut teh ya. Ia mempertahankan lillahi ta'ala. Ia supaya kadir lillah kadir itu maka aya bae bahasa tanpa dititah ku Allah embung. Lempang kudu aya panitah di Allah, ngaji kudu aya panitah di Allah, ceramah kudu aya panitah di Allah, silaturahmi kudu aya
ziarah ku depan eta teh. Moal bisanya nama ditutah dititah. Hese geus di alam malakut eta kumaha parentah Allah. Masya Allah. Nit ngaji. Kuari aya undangan. Nyana mandi heula wudu hadiah heula teh ka guru terus ka Kanjeng Nabi terus tadarru ka Gusti Allah. Geus aya tah perintah ner henteu kudu hei bendi laksanaku lumayan berkatna. Si awak berkat teh bae. Atuh maningan ka sumur cor ieu mah tuh. Laksanakan perintah mantap ayah ulah dan lain sebagainya hese geus di alam malakut leuwih sensitif sebab kanikmatan anang geus jeung Allah ngan nyana kabeh nu di gunung tita turun laksanakan syariat jang umat nyana nang geus aya di alam malakut tetapi tita ngalaksanakan syariat lalagaan dina syariatna geus dipake lalagaan bae kunya nama syariat tetek mantap sing serikeun jelema anu asun. Sebab nyanana geus lalagaan. Nyanana geus lain di alam eta tuh pasti lalagaan. Pokos urang kolot ku ari yeuh. Haju deuleu budak main kaleci, urang miluan kan lalagaan. Ye deuleu-deuleu teh. Ye bisa ngepek ye. Tek-tek tuh ngepek tuh kan. Dedet-dedet. Noh, lalagaan doang. Pokos guru kula di Banjar ajengan mumu. Asar tah, anak incuna teh kan meujeuna mararangka teh pan main bola di hareupeun masjid. Nyanana kan deukeut masjid, mawa sorban, mawa baju. Terus, awas ka anakna teh atawa ka anakna. Awas, abah nu ngiperan jadi kiper. Santri kan leuleuh kabeh. Woi, guru urang jadi kiper. Pake lalagaan kan. Hayo gocekeun. Hayo, shot. Biasa bae kiper. Atuh tembak ku incuna. Wah! Dah! Lalagaan. Deuk kumaha coba eta kos kitu. Jadi bae sorotan santri kos kitu. Atuh nya geus lain di alam eta. Ente kebel, ente kebel, mani, kurang asal berjamaah. Coba haji pending kos gitu lain, coba main bola, ayo. Ayo, yang cuna, mani, ditungguan gua abah, ayo, main bola, naon karena kurang sholat berjamaah. Marandi kabeh anak incuna kabeh. Bot, mandi, jeng penonton-penontona, ditungguan gua nyana. Atuh nyana berjamaah jeng orok. Usoli, neledei, ayat, usoli, neledei, usoli, nyana mah ayat 20 kali mau usoli, nah usoli. Ya, dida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 d, rapetan, usoli. Usoli, ayo kan ini nurapi, usoli. Nah, cak anak nanungis dewasa teh batur kula. Tuh, gue berak bes malam, star. Anak kakolot bisa wadik kos gitu. Gue nanya terlalagaan. Gue bus bola, bes malam, star. Usoli, can jadi-jadi tuh. Mesinnya can panas. Anak itu. Ingat cerita lalakon di Banjar. Beki hurui. Beki hurui, Masya Allah. Nah dulu dipakai udeng-udeng nakunya, nah emang sorban lain kolor gitu. Tidak jangan mumu almarhum, Masya Allah pangka harti tidak kaji di nyana. Allahu Akbar jadi woi berangkat. Eta bacaan sabaraha, eta jangan sabaraha kan kakak nate ajengan kakak adi ajengan kakak ngan dikakakeun saya lantaran pinter jadi kakakeun ajengan kakak teh adi padahal tapi dikakakeun lantaran mun boga masalah daratang kanyana kabeh pinter yu ajengan dun hah aya lalayangan batur pegat lalayangan pegat lalayangan anu lalayangan lalayangan etek tuh etek pepetek siamangan. Wah, hiber. Weh, cacana lalayangan. Weh, pegat. Dudak kuti luar. Pan karolot, ya. Aju kiai. Ngudak lalayangan. Aju pada itu benang nanti gitu. Perebut benang. Perebut agak ruling ke apa. Iya kiai gede, iya kiai gede, iya. Guru urang. Urang tinggal nelekin betu. Urang kapancing, urang bisa ngilu jenyana. Aju memilu disikut urang jenyana. Neta geus lain alam nanya nama atuh lakos gitu pake lalagaan. Jadi keheureuyan teh geus pake lalagaan. Ngaji nya mah geus di sawah teh di sawah geus henteu kukumbah deui. Bedadabun sakieu teh. Naon karena leutak. Ih, sebab teh nyaonan leutak. Bolokot mah geus tadi diomongkeun. Leutak.
nangkup bae di majalah. Mau santri jajarnya nangkup. Cokot kitab nah itu pun dia kotor. Jadi sapotong ke luar, sapotong ke jero awakna. Jadi gua ngatu, jatuh kukumbah heula. Paslon, saya dikira sudah dan beres ngaji kakak incan kukumbah cek dia woi. Tak kelalagas. Urang jeung seurikeun silakan. Ih, atuh geus bae, diseurikeun jangan manggis moalna naon. Nah iya kehebatan lala. Ya lala geus lain di dinya. Geus pake seserian, pake lalagaan. Ngaji nu hebat dah, jilid kedua, inget bae gua lama. Jilid kedua ieu anah. Ngaji bada isya. Kakara ke menang sabaris. Pareum listrik. Nyanana terus bae ngaji. Terus bae ngaji, terus ke surah, ke dibaca, ke surah, ke dibaca, ke di surah. Berarti talar kan? Atau tinggal urang bae. Ya kumaha mun ditah macang ke. Hai geus kebel tah geus aya meureunan 5 jajar. Emang pareum jakena. Berarti kan meureunna pareum. Atuh pareum lah mata loba nu keur ngaji pareum. Eta nurutan eta. Siap bu. Aya keur carita. Sing hade jeung ahli Allah mah geus karar itu loba heureuy euy. Loba heureuy. Nah, malaku teh setanul arif nya nangis lain ngabebenah masalah fikih nya nangis lain ngabebenah salat barisan tah bagas kitu kalbu supaya ulah aya kakiayan kumaha lalagaan coba atuh nikahkeun ke Bandung bekula diajak ka ditu nikahkeun kan ngajajar urang Banjar mah kitu teh kiai hiji kadua katilu kabat ieu kiai nu kaumpang kolotna kadua adina katilu tah tai nu loba laga teh nu loba laga jadi tengah ya di tengah nya na beus Haji pan kopeahna kopeah hideung diteundeunan eta teh sedok. Kiai ku adina diteundeunan cecet. Jadi di dieu sedok di dieu garpu. Pan kabeh sareri jeung sareri aing naon jeung leuy. Atuh lainna naon jeung kana hayu bae sih. Asal itu sareri ke ieu aya naon cenah kaya. Leuk kumaha mah kiai jeung kiai. Eta kan eueuh ka kiaianana, urang mah pan asa jadi kiai. Tak ieu ngaleungitkeun ka kiaian ge hese. Deres du kiai ngarasa kieu lain kiai. Heh lain kiai kaha supaya DAF. Waduh. Lain kiai. Ya nah, ngaleungitkeun ka kiaian aing ngembung di kiai-kiai. Embung di kiai-kiai tah hese tah. Datang ka seserian di hareup seserian nya nyiseurikeun ka aing naon nya. Nanya tah emang naon? Atuh nanya ka dieu mah sarua jeung bohong janyanan nundeunan. Naon sih? Atuh duka cek kana teh. Pugu naon sih seserian mah sih? Duka. Nanya na ka dieu salah. Nanya kakak kana emang naon? Luhur tah sendok. Di mana di kopea? Nyana lagi seri nang saya. Lah tuh lain nang saha. Sorangan bae mah diteuk itu gede. Ku kakana menang sorangan beureun saanuan yeun batur mah. Sugan jadi ribut atuh. Leungit ka kiaianana nu paling parah pan di ditu mah mun aya mobil teh di eusiana samahina atuh samahina lamun eusina misalna naon kitu ngaranna L300 teh teh L300 di eusian ku 25 tinggal supirna bae potong mal mobil aing aduh cek kana suku ieu pahili jeung nu batur. Nah tu pan suku di jero teh loba pan suku aing 25 mah pan suku aing teh lain anu teu kuat lainna naon coba hitut hitut janganlah hitut kabauan pan kabehan janganna tenang we hei boy itu anu hitut atuh nu ngomong meureun padahal mah henteu pan nyana mata boy teu kira-kira atuh ribut hitut di jero kiai kiai tinggal urang we santri anu diajak ke gua ieu seuri salah teh seuri salah. Tah pangalaman jeung kiai ahli Allah mah kos kitu. Embung di kiai-kiai di mana bae. Embung nya nama di kiai-kiai. Masyaallah karim. Da inget bae tah aya anu nyerahkeun kiai biasa pertikahan anu nyerahkeun teu bagus nyerahkeunana tapi panjang. Kumaha teh cegajengan kakak dari dahar. Sakitu gitu bagus panjangnya. Komomun bagus meureun. Urang moal wakadahar kuari. Eta datang ka kuari omongan inget bae. Sugan teh ngomong naon. Sakitu gitu bagus panjang. Mun bagus urang moal wakadahar ceuk. Hayu.
lalagaan tapi bener. Aja orang kayak seri tungtungna. Eta kos gitu. Eta lalagaan banyak nama. Ngaji patul muenta geus teu nganggap. Kulan balik deui, ya urang balik deui baca ka santri. Geus lain eta, kolbu supaya ikhlas kumaha. Supaya ka Allah kumaha. Nu antek berjamaahna ge beda ka deuleuna. Beda ka deuleuna ngarokok bae heulanan, padahal geus mulai ka kananya nya can deui. Berarti karekeun nenangkeun pikiran, jauh nya berjamaah. Naon sajeun heulah nya nanti sakit. Ke ka deuleuna geus pas ka kana babanyo. Kabagian aya sabaraha santri nuncan. Mari lu kana usolli Allah. Sering gitu eta. Ai keur biasa-biasa milu sagala rupa. Sewaktu-waktu eta geus kitu ge. Ajengan kakak gitu. Cici medium eta pasti keur nenangkeun pikiran daripada urang gugur apa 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 cara si eta Allah Akbar masa zuhur 2 rakaat hakat teu bener nyubhanallahan imam imam teh imam keur tahiyat awal kuja dari subhanallah subhanallah atuh kan imam subhanallah naon ieu jadi teu salah. Subhanallah, bukunya ana nu salah tolol teh coba. Lah iyalah. Jadi geus beres di alam mulki, naik ke alam malakut, di alam malakut gangguanana. Geus sohor, geus hebat, geus berkaromah, bisa henteu nyana teu asa boga karomah, bisa henteu nyana teu asa bisa ngobrol jeung para roh, bisa henteu kehebatan nyana dianggap eueuhna naonan, eta gangguan. Asal boga perasaan, asa aing wah, aing berkarma, aing wali, atuh yes. Selesai nu mantak moal aya wali ngaku wali. Aya lain sia eta mah. Kita ngaku pan, yo wali geus ngawalian sabaraha kali aing. Oreng wali nikah. Nah, guys, di alam malakut ternyata oreng setanul arif. Pa bisa-bisa dirinya loba anu mundur deui ka alam mulki deui. Moal mundur deui ka alam mulki geus hebat, turun deui. Jarang tapi sebab terbimbin jeung terpimpin. Kuari tinggal naik ke alam Jabarut. Wal Jabarut. Syaitonul Wakif. Wallahu a'lam.